Wilujeng Sumping di channel Tilu Sadulur Official. Tilu Sadulur Official, kalayan reus baris midangkeun dongeng Sunda. Menyang ka Jogja hijrah. Naskah karya Watatang, penata musik sareng sutradara Cecep Dani Hidayat, teknik sareng mentase ku Bah Oyo Wihara, juru dongeng Haji Triansyah. Untuk itu, atas perjanjian Renville yang ditandatangan di kapal Amerika Serikat Desember 1947 dan dilaksanakan pada 1948 tertanggal 17 Januari. Pengumuman ini disampaikan Radio Revolusi oleh Panglima Besar Letnan Jenderal Sudirman. Tong hilap, like, subscribe, sareng aktifkan tombol notifikasina. Diantos kritik, saran, sareng silaturahmina di kolom komentar. Huri, huri Sunda. Sunda, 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 Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah tepang dangu di sareng Kang Aji dina acara dongeng Sunda nu kapiatur saban waya kieu di Tilu Sadulur Official. Mudah-mudahan waena ieu pidangan dongeng Sunda teh sing janten panglipur kana kalbu, sing janten pangobarakana manah. Oke, kuayana dongeng Sunda ieu sing nambihan pangaweruh kangge para wargi sadayana. Candak anu saena, singkahan anu awona. Itu para wargi. Carita nuju digarapku Sim Kuring dina dangeut ieu. Nyaeta niang ka Jogja hijrah. Sudah tantina buku hijrah na pasukan Siliwangi episode nu kadua tina seri anu ka 29. Mangga pilih nyangkolong ting kana waktos. Urang sami-sami lajengkeun diwae, kumaha jucungna ieu cariyos lajengna sareng kumaha leunjerna ieu cariyos lajengna. Hanca nu katunda waktos dan kamari, kami telepat mah parantos dugi ka. Geus Nyimas, anggur mah teangan we. Lalaki sejen anu sanggup pikeun nyelametkeun sia ti dunya pikeun ka akhirat. Nya ari ku itu mah atuh, tapi kuring tigis pasrah, kuring sanggup ditikah ku anjeun. Dah, geus teu kudu mikiran eta Nyimas. Lain kuring embung pedah. Anjeun urut dikawin ku lancik saperguruan kuring. Tapi kuring oge boga kewajiban pikeun nuluykeun rumah tangga kuring jeung pamajikan anu di lembur. Tah, parantos dikeurnya nya palawarginya mangga. Urang sami-sami lajengkeun deui wae. Kumaha leungeurna ieu cara salajengna sareng kumaha jujurna ieu cara. Nyangakeun miang ka Jogja hijrah. Hurip Sunda, Waluya Sunda. Nyimas, tos we tegeda dibahas deui masalah eta. Kunaon abdi nyanggem kieu lantaran da abdi gigaduh kewajiban Nyimas. Pikeun ngariksa, ngajaga, sareng ngabiayaan atawa nepi nganapakahan bojo anu salami ieu ku abdi sok dikantun-kantunkeun. Dina yuswa oge tebih Nyimas. Tapi kuring teh geus rido dikawin ku Akang, Kang.
keun aya masalah eta mah. Kumaha atuh ngajalankeun amanah di Kang Permana? Amanah tinggal amanah. Tapi sim kuring parantos gaduh bojo. Kira aku sim kuring kedah hianat ka bojo mah. Geus atuh Kang Rudira. Upama kitu mah carana. Jalan kahirupan urang meureunan geus beda. Beda jeung anu dipikah hayang ku Akang baheula. Leres Nyimas. Beda na ge beda pisan. Naon anu dipikah hayang ku sim kuring kapungkur. Geuningan teu jadi kenyataan keune. Da parantos jadi titis tulis ti ajalina. Sim kuring teh henteu ngajodo sareng Nyimas. Mugi-mugi Kang Permana oge sing tenang we di ditu-na. Mugi-mugi Kang Permana oge ngahapunten kana dosa perdosaan abdi. Salami ieu. Dina sawatara waktos-waktos kapengker mepan urang teh kungsi bebarengan. Waktu sim kuring gaduh nami landian si Uba. Kitu tah Nyimas. Nya, kuring apal kana landian Kang Ludira. Eug atuh Kang Ludira. Nuhun ari ka Kang Ludira semoga kebijaksanaan kitu mah. Manawi teh bade diteraskeun, Sun. Cek Hamid. Manehna mah da puguh teu jauh ti gogonyakan jeung teu jauh ti seserian. Ah da. Kuring oge ngukur ka kujur atuh. Kuring teh boga pamahjikan, Min. Nyape teh bisi rek bisi laing mah. Cek Ki Ludira. Ah, komo jeung abdi panginten pang abdi mah pangartina biasa-biasa. Manya ari Nyimas Arum kedah ka abdi mah. Pus, ari jodo mah teu nyaho. Hamid. Cek Nyarum bari ngalieu ka Hamid. Da dipikir-pikir oge ku Hamid da memang Nyarum teh geulis. Tapi da manehna da embung ari kudu ngawin Nyarum mah. Lain ku kolot-kolot teuing lain. Da puguh manehna ge ngukur ka kujur pangarti manehna can sabanding jeung Nyarum mah. Nya manehna ge dina waktu-waktu ieu teh pan keur latihan ka Mang Karim. Supaya naon manehna boga bela diri anu lumayan. Mata latihan ka Mang Karim oge. Nah, ai mane sukri jadi-jadi ikeun tu Amin. Jadi we ka papanjangan tungtungna teh. Cek Mang Dadi. Nya Samin mah da kitu da pagadaganana atuh. Cek Abdul jug-jug ngurunyung. Abdul anu wasakeur kamari ngilunguseup di walungan teh ya. Ngan manehna mah henteu ngilu ari nyalametkeun Bah Ludira mah. Da manehna oge boga kawajiban pikeun ruskeun hancana Mang Karim nganggeuskeun nguseup. Ngan henteu nembongan-nembongan deui ka Mang Karim teh da sieun dicarekan ku Mang Karim pedah manehna teu ngilu nulungan. Eta ning siapa ngulung deui tah? Yeuk Mang Jalil. Lain biasana sama barengan jeung lain Karim. Heeh da teuing si Abdul teh. Da basa keur di sisi walungan mah barengan da teh. Nya panruskeun hanca mama ngabdi mah. Abdul. Geus kitu apel meureunnya. Cek Hamdan. Lah, si lain kana apel wae jeung nyaho we kana ieu batur teh kana Rusia batur teh. Cek Hamid. Dan nyaho mah henteu nganebak ge wungkul. Nebak jeung neguh, aya nebak jeung neguh teh kene lain. Si Juri. Heeh, pan diomongkeun ku si aing oge tata kene di nebak jeung neguh teh sarua rawa bae deuleu. Cek Abdul. Ya, geus nu kitu mah tong da durenyongkeun. Kumaha satuluyna ieu teh yeuh. Ki Ludira. Cek Mang Dadi. Ceritana mah Mang Dadi teh nyapih ka anu keur paloba-loba omong. Sokat teu ari di Bandungan oge da moal aya tungtungna atuh nu paloba-loba omong mah. Kalakah rawing ceuli nu aya. Nya ai satuluyna mah urang turutkeun we ka hoyongna Nyimas. Urang buktoskeun. Yen kuring teh geus babalik pikir kitu tah. Ki Karim. Nya mangga. Sim kuring seja nyarengan salira seun Ki Ludira. Balik ka mana-mana oge mangga. Hayu sim kuring udah dilembur oge. Lawe nya keur pangpajiwa pamahjikan da henteu aya sangkut pautna jeung lembur da. Kawas Mang Jalil pan aya kawajibanna dilembur. Nya Mang Jalil mah da puguhna ge pupuhu lembur. Ceuk Nyi Arum, manehna ge ngarasakeun ari Mang Jalil mah da puguh pupuh lembur. Jadi teu bisa dibawa ku manehna kitu bae. Nya sim kuring mah jeung ada teh mah. Ngiring tapi da sim kuring oge teh canggih ka salira Nyimas. Da sim kuring oge moal mungkin ari luncat ulang udar tina tali gadang mah kita teh luncat mulang udar tina tali gadang maksad teh. Nya rancak lincit ya meureun. Cek Sarkawi. Tanya
lanca linci lujat mulang udar tina tali gadang. Cukannya tali kolor, oi. Si goblok. Cuk. Mang Jalil bagi ngaliu ke Hamdan. Dan baik atuh dah, sakitu kaitu wae. Berarti cannya tak balik pikir masih kena dendam ke dewek. Lain dendam dah siapa motong wae karena kalimat batu ratu. Aduh, kalimat tercampur-campur jeung bahasa Indonesia nih. Indonesia, ulah suasia mah teu sopan kok maka kolot suasia. Heeh, di eta da munah maneh geus teu sopan juling sia teh. Heeh, keun bae lah. Nu penting mah kaharti we ka kabeh. Yeuk, si Hamdan eleh omong ku Mang Jalil. Itu jamari eleh omong teh euy, jeung Mang Karim. Lah, euing si Hamdan mah pagaweanna ngaributkeun. Yang meributkan itu saya atau Anda? Aduh, si juri kejeng. Ada makejeng ada meributkan saya atau Anda. Nah, Hamdan. Loba deui obrolan-obrolan anu memang harita teh lumangsung di tempat eta. Ngan teu ka teu ari-ari di ngobrol di dinya mah. Akhirna Mang Karim teh ngajak pindah ka imahna. Satepina di imah, sora susuguh ti Mang Karim. Kaprak-kaprak we di dapur teh manehna sorangan. Da pugu pamahjikanna mah teu dibawa cicing di Cidahu. Engke upama salserek dipindahkeun cenah ka Pasir Huni. Supaya teu jauh teuing dari kudu ka Kuningan mah nyaeta ka Cidahu. Rada jauh. Mending kene urang simpen we cenah di Sumedang we di Pasir Huni. Supaya panggih jeung baturna. Jeung anakna Wiragati eta ya. Saya aya we nyimasnya punten we da di dieu mah aya nu sae. Aya nu sae moal ngan eta na nyimas da. Di mana-mana ge nu sae nu henteu mah di beuleum. Si jurig eta jeung ngengklokan pagadagan teh. Naon Mang Bowo mang rek namah di pamajikan lin. Oke urang bejakeun atuh. Bapak majikan emang kemun ka dieu. Ah, moal geu bubuh ka dieu sia. Sia besok jadi geun catur begitu-gitu wae ge. Keun wae atuh Mang da. Ai teh ngajadikeun catur teh pan teu rame atuh. Geus atuh geus itu naon. Begitu-gitu wae jeung di rabrolkeun. Nari Kang Hamdan. Ceuk Mayawati da puguh manehna mah teh tadi teh ngan ngareretan wae ka Hamdan. Jiga nu geus terus rasa unggal ngadenge atawa neuteup ka Hamdan atawa ngadenge sora Hamdan hatena teh teu boleh ngalenyap wae anu karasaku luh Mayawati teh kitu beda deui jeung luh Mayadewi manehna mah henteu ieu gampang kapengaruhan ku lalaki saha wae oge sok sanajan manehna ge da normal resep ka lalaki mah tapi da can aya nu bisa ngobet kana hate dan saha anu bisa mukakeun panto hatena luh Mayadewi. Ai luh Mayawati mah kapanggih. Manehna rasa pisan ka Hamdan teh. Mata kita tadi oge tetep we manehna mah ngareretan upama nyarum keur bongoh teh. Ari ayeuna kapanggih ku nyarum pisan. Kunaon Nyai? Henteu. Henteu. Ceuk luh Mayawati bari jeung ngelemes eraeun. Balhambelehe meka itu nama. Nutupan wae ka ieu amuleunan ka Mang Dadi, maksudna Mang Dadi geus kolot oge. Cek Hamid. Lain nutupan ka Kuring teh, Cek Abdul. Wah, rek ka Kuring atuh. Cuman teh lah, komo kasih lain beungeut borok tapak bisul kitu. Si setan. Geus euy, arek ge panggih jeung baraya anyar sia geus neangan pucuk ti girang jurig ya. Jeung Mang Pecon. Oh nya, geus diangan pucuk ti girang we. Biasa diteangan kitu mah kaributan teh. Dai kaributan mah teu kudu diteangan euy. Kaributan mah ke datang sorangan. Sisi lain hayang-hayang teuing ngaribut jeung dewek yeuh ku aing kadek ra. Hai, sadul manan. Ujug-ujug jurig. Geus tabiakeun heula tah. Pan kae geus ngadahar hui teh pandek. Sangu tuh. Mid belum lauk na mid. Mangga apa mangga? Cik Hamid mah sia mah bau ngababakeun ka ka jelema jegu de ka aing teh. Nyawang siap. Cik Hamid bari jeung manehna langsung indit keluar. Maksudna rek meuleum lauk.
masih sesarengan sarang pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijra. Bada Gatu Hamid samanya mawa lauk impun jurig. Impun mah ieu mah keur cocol sambalna. Lauk badag mah keur bagikeuneun. Ari jadi yang cocol sambal emang lain bagikeuneun. Eta mah keur kuring mang sorangan. Ye, si jurig da aing hayang neuleu. Biasa kitunya mang. Biasa sok hareureuy meureun nya. Jeung nyarum. Nyanyi mas da biasana kieu atuh da. Tos janten kebiasaan mang wajeng sarang iya mas sarang pun Hamid Hamdan ya Abdul gitu tak tos kebiasaan mang mada nyakene rame kuring ge jadi asa inget ka badega sekaligus murid mang cek nyaru mari langsung dina waktu hari tate diina juru-juru panona jug-jug ngalemere tingga rendang nu harerang langsung mapai kana pipina naon bu emut kakang Cakre nyak gelis. Kapan Kang Cakre geda mawatna teh ku alatan nya kitu teh meureudan da geus kuduna kitu murid gelis jeung Nyi Arum bangun anu hoream pikeun nyaritakeunana da puguh Cakre dewa kadut siau mah memang murid kakasihna pisan Lumayawati oge da memang kasebut murid kakasih sarua dawuh dibede-bedakeun aing Nyi Arum mah ngan puguh are Cakre dewa au mah ulun kumaulana teh teu sacan maneh nasub Islam. Baheula keur manehna masih keneh geuleuh ka Islam. Nya babarenganna Cakre Dewa jeung Au teh geus teu bisa dicaturkeun deui atawa geus teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha indahna basa. Sabab ari Cakre Dewa jeung Au mah asub Islam nage babarengan jeung Nyi Arum pisan. Ngadengi adan kuatkeun kecenah. Pokna teh saha cenah yeun adan saha anu nyieun adan cenah si Permana kitu atawa nabina atawa sesembahanana cenah kitu pokna teh baheula nya nu akhirna mah manehna dina waktu aya teh paturay jeung eta tilu urang jalma dilantarankeun da maotna ki Cakre teh bajuang pikeun ngabela lemah caina nya eta di Cilaku sabab upama teh kitu carana nya manehna teh disebutkeun meureunan lain bajuang tulen upama manehna teh milu bajuang di lemurna mah bakal disebut anu baruntak bae atawa karaman bae cek bahasa gaulna mah. Dina satuluyna geus tamaranana dahar tuluy babadamian kumaha rarancang dina poe isuk nya dicinekeun ku Nyi Arum Nyi Arum rek ngiluleureuh heula saeula saminggu mah sanggeusna kitu maranehna bakal langsung ngajug-jug ka leuwih kidang teh meunang saminggu Nyi Arum ayana di dinya teh urang lembur atoheun ka cida sabab sanggeusna Nyi Arum aya di dinya kipecon sanggeusna babalik pikir teh teu kabejakeun deui aya nu kaleungitan. Boh kaleungitan harta, boh kaleungitan budak parawan. Sabab ulon-ulonna dina waktu ayeuna teh geus bener-bener babalik pikir. Ari Ki Pecon mah bener babalik pikirna teh. Ilu Dira bener babalik pikirna. Dulmanan Jumanta Sarkawi ngalamet init ti dununganana. Nya eta meunang surat Timang Jalil sangka nuturkeun dirina. Da memang bener-bener rek babalik pikir dengan saukur dina biwir wungkul ari Mang Jalil Dulmanan Sarkawi jeung Jumanta mah da dina seuseuhanana teu kanyahoan ku sasaha manehna sok ngabegal di lembur sejen henteu di Cilame atawa henteu di Cimareme
di mana we nu jauh tidinya. Kita ke Apu, Gedo Bangkong, atau suka daerah-daerah sejen ke Anir atau ke Cimindi. Sebab upama masih keneh ngabegal didinya-didinya, keneh mah pasti kapangih maraneh na teh. Da puguh na oge sieun ari kudu aduh hareupan jeung Luh Mayawati atawa Luh Mayadewi. Komo aduh hareupan jeung Nyi Arum. Jigana teh maranehna teh upama seug jadi aduh hareupan jeung Nyi Arum, wah mah teu bubuk jigana teh. Sebab bae Nyi Arum mah moal memake jeung mere ampun ka jalma anu geus nyangsarakeun rahayat loba. Da dipikirna dihirupan oge percuma atawa diantep oge percuma. Sabab geningan bukti nama ngan ukur ngabobodo wungkul ngan ukur kamu plase hungkul sangkan diandel gening bukti na jumanta sarkawi dul mananjing Mang Jalil teh sajabada tingah yuk lemur manehna kalah ngajalankeun tindak laku kejahatan sebagian tina harta na Mang Jalil teh nyaita hasil tina ngarampok teh. Capkeun harita Mang Jalil nu memangna dina waktu harita teh keur ngaranjah ka daerah Garutkeun dibaturan kudul manan jumanta jeung Sarkawi nyaeta di daerah Leles pasar keur meujeuhna sepi da puguh nu dagangna keur masih keneh sarolat di masjid kabaran harita teh wanci isa da baheula mah sok aya keneh nu dagang nepikeun ka wanci kitu teh komo anu dagang sangu nyaeta sok nunggu-nunggu jalma-jalma anu memang dek turni muncak jaman kiwari mah ka tempat-tempat anu memang dianggapna boga ajen sajarah dina waktu-waktu ieu teh nyaeta kabenerna teh Nyi Sabna jeung Nyi Marwah keur ngambah ka eta tempat. Nyi Sabna jeung Nyi Marwah teh anakna tua kampung Bung Bulang atau Ludah Bung Bulang datangna ka eta tempat maksudna Nyi Marwah jeung Nyi Sabna mah dek nyukcruk-nyukcruk kiludira anu dina waktu-waktu ieu teh teu kadenge deui bejana nu jadi lanceukna nyaeta lanceukna Nyi Marwah Nyi Sabna kalaleban pisan kunu jadi salaki nyaeta kiludira anu can kungsi sakali-kali acan nyungsi kana badana da puguh kiludira mah loba pisan kakaburan nyaeta sok sieun panggih jeung anu dijanjikeun nyaeta sok sieun panggih jeung Nyi Arum teh atawa si Karum tapi da dina waktu ayeuna kiludira teh geus panggih geus bener-bener babalik pikirna nya meunang beja kiludira teh ayana ayeuna teh keur di Cimareme nyaeta cicingna di Imah Mang Karim nya maksudna ngarambah ka eta tempat teh supaya rada deukeut ka daerah Leles teh dina kayaan kitu di hiji imah imah jama beunghar eta nu boga imah teh katelahna Haji Salhasik Haji Salhasik jeung Bu Imas encan kolot-kolot teuing ku Haji Imas teh kira-kira umur 28 tahunan beut tegarna hate bae sabab jiga aya wirasat anu memang teu bisa disumput-sumput wirasat anu memang kaya sawangku. Bu Haji Imas teh memang teu bisa dipimpin dengan tina pananya salakina nu akhirna balaka be Bu Haji Imas teh. Jika bakal aya kajadian naon nya ieu teh apa? Naku naon gitu. Ai. Paingan tina tadi teh ngan ngalamun wae ibuna teh. Sok Inggris bakal aya kajadian apa? Pan urang teh boga turunan. Sok sanal sanes turunan Sim Kuring asli. Ditinggal istri apa anu kapungkur nya terus kumaha satuluyna eta cik amun anu de dariana keur ieu teh kumaha ieu jeuk Haji Salah Asik da memang sok sanajan ka anak sampeuran Bu Haji Imas mah nyaah we ka daman jeung ka Nyi Yuyun teh komo ka anak nama kakasdan sasat ka incu kukutna Kaincu kukutna atau kaincu terena Bu Imas ari ka Haji Salah Asik mah nya kincu tegas kasdan teh budak teh
can lila iya jadi sodagar benghar. Sok sian aya kajadian anu matak ngabarubahkeun kitu tah. Kajadian anu matak dikareuaseun. Sok inggis ku bisi rempan ku kaayaan apana. Karasa ibuna kanya ah ibuna kanyi yuyun teh jeung kadaman. Nuhun ibuna sugema bapak teh. Teu salah milih pamajikan teh geuningan. Sumarni sing tenang maneh. Kami lamun seug umur maneh panjang mah mamake jeung kudu mikiran kawin deui. Tapi da kami teh lain ku birahi-birahi teuing nu ngancik dina hati kami hayang kawin deui. Kusabab umur kami teh meureunan moal salilana ngora. Kami butuh pikeun pakumaha kitu tah. Ibuna entong matak entong jadi hanya akal dikawin ku apa? Ah, ente janten hanya akal apa anak? Tos janten takdir abdi, apa anak tetos janten jodoh abdi? Nuhun ibu nak, teu asa leungiteun apa teh? Keun bae, da anu geus kuduna maot menyemereunan kuduna kitu. Si takdirkeun ku nu maha kawasa, yen acukna teh meureunan kudu mulang ka kalanggengan. Nya pamugi we sing ditampi iman Islam. Amin, amin. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda. Miang ka Jogja hijrah. Acan gemaranehna basuh bibirna dina nyaritakeun sagala rupa kamungkinan bakal kajadian. Jeleng jeleng harita teh anu patinggara jeleng aliwatan suhunan anu memang rada bobo saeutik eta suhunan teh. Kentengna rada aya sawareh aya nu pararotong. Da puguh kamari hujan gede pisan. Kurubas jeleng asup ka rohangan kamar anu keur dipake guna mencatur ku Haji Salhasik jeung Hajah Imas. Duhnya apa nak? Tereskan. Nah, orang dicarioskan ku si ku abdi teh. Eh, kurang ajar sas lain. Hahaha. Montong maka jeng sasa. Bikin dulu. Sakur harta nanti ibu kapu ku say. Upama teri bikin di podaran ku aja. Hahaha. Cep. Mang Calil. Tak, kapu ngoy. Siap gak? Siap gak? Cep gulmanan katul sarkawi. Nildurkan oge kujuman tak. Aduh langsung nyerek ka Bu Hajah Imas. Herang keun ning ka. Lain herang deui dulu. Jauh malam melu umurna gitu. Kira-kira eta mah umur 28 tahunan. Di sisi lain butuh. Peke bawa dulu. Cek Mang Jalil sangeunahna nakeur dina nyaritana. Kurang ajar sia. Ya campah awak batur. Cek hiji sora. Di kajauhan nyaeta sora Neneng Yuyun jeung sora Neneng Yuyun anu memangna anak tegas napa Salhasik budak sampeuranana Bu Hajah Imas memang nain nyindeng Yuyun oge ngulik dina ilmu bela diri mah anu pamaditandingkeun jeung Mang Jalil jauh malah melu da puguh Mang Jalil mah geus lila naker nyaeta aya na di dunya kajawaraan teh aya nu herang deui yeuh leuwih herang ti beunceuh nu yeuh aduh aduh ceuk Bu Hajah Imas sebab dicentok sekaligus cedak dijedugkeun kana temok. Aduh. Seup Bu Hajah Imas deui. Tong disiksa. Engke modar deuleu. Si lain mun modar mah bisa ngahayaan deuleu. Ah, paduli itu aya nu itu. Itu mah keur dewek sia. Cuk Bang Jalil. Oh mangga mangga mangga. Nyaheum teu naon lah ieu ge. Ieu keur kuring lah. Urang ngajar. Da pamajikan kuring teh dianggap naon ku si lain teh. Ah. Cek Haji Salhasik. Serat manehna nyebut badogan memang teu oleh ngagober dina cangkengna sebab manehna mah henteu leupas dina eta barang sebab bisi aya kajadian-kajadian anu memangna henteu diduga-duga
kajadian anu matak ngegenjelengkin kaimahna. Nyadina waktu ayo ngegeningan karandapan. Syak. Bisa hasik ngehambatkin badauk dada memang halus tina ulin senjata nama. Trang ditakis kusik-kusiku bogana dulmanan. Yuk dengain jalan. Dulmanan bari langsung. Kusik-kusiku na dua nana di puter-puter pikir ngegigila musuh. Cik siapa mau dua? Haji salah asik nyabut badog nuhi jadai. Udah panjang beda badog nuhi masa tampah panjang naoge. Langsung dihematkan. Kuliwak. Kena pisan kana kulit. Lengena dulmanan. Aduh, goblok dia deh. Cuk dulmanan. Tului. Badog dasupkan di kana warangkan. Serat nyabut siku-siku. Salah asik. Lentrang ditakolkan pras. Kena pisan kana tarang na dulmanan. Cuk dulmanan merit manen langsung ngadang huak cuk cuk depan rajangan satuluyna nyeta sukuna Haji salah hasikeuna kana kekemplongna dulmanan. Dulmanan semprot utah kena pisan kana beungeut Mang Jalian ulina waktu harita keur ngaliuk goblok teh naon kaingkeun sia cuk Mang Jalian hambura ka urang ajar tah aki-aki kolot ku budak sia cuk Mang Jalil akhirna mah nafsu. Nu akhirna Haji salah hasik dikepung kuluaan. Hareup tukang ditarajangku opat badog sekaligus. Sabab boh dulmanan atawa Mang Jalil ngagunakeun masing-masing dua bedog. Encak katuhu pikeun gigila musuh. Langsung pada para ngagunakeun gerakan anu memangna luar biasa. Nuhiji ngagunakeun gerakan angin puyuh, nuhiji ngagunakeun gerakan kolecer mui. Anu memang na eta gerakan teh meh-meh teu katuturkeun. Sabab da puguh elmu na Haji salah hasik baca nepi ka inya. Cung! Yeun luncat manehna geus mawa gobang anu sok biasa dipake ku manehna. Bedog anu dipake pikeun rajangka Haji salah hasik teh dibabadu kabeh ku nyiyun. Aduh, benceh goblok cerah. Wani mah montong ngabongohan setan. Sia gemon wani mah montong mancoroyokan sia. Ayo maju. Cek, niyuyun manehna langsung. Narajang, padahal udah nyempong tigigir maksud dari nigas kana beheungna Mang Jalil anu beh kenca. Terang ditakis ku Mang Jalil. Panrajang satuluyna besotan tuurna. Nyiyuyun kena pisan kana beuteung Mang Jalil. Cek Mang Jalil beuteungna rasa seueul kuatkeun ka asa pitu beuteungna teh. Akhirna Mang Jalil harita ngacaul ka tukang. Bini tukang geus disampakeun ku hiukna gegenir Haji Salhasik. Dina waktu harita meunang kasempetan manehna bisa ngulawit atawa nguliwat ka tukangeun musuh. Cobrod eta gegendir teh ngahanca kana palebah unuk pisan. Mang Jalil akhirna Mang Jalil ka teu ari dituluykeun oge sabab heueuh da geuninganan manehna teu mampu ngalawanan musuh teh. Akhirna Mang Jalil langsung ngajak indit ka anak buahna. Kabur euy. Cek Mang Jalil bari langsung ngagajleng luncat keluar ngan nyeuyun teu ngantep. Mang salah hasik ge teu ngantep heuta langsung nakol-kol anu panggedena di deukeut jendela kamar teh. Trong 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 trong. Ada yang kol ditihtirkeun. Naon euy naon euy naon? Cikrona heuta teh langsung pating karacul ngluncat. Mang Jalil geus dikepung ku 30 urang ronda. Dina peuting harita da puguhna eta lemur teh memang kakecapkeun kurang aman mata. Ronda oge sapeuting teh 30 urang. Kajeun dibalayar saridona ku urang lemur daripada eueuh teuing ronda mah. Omong baleung harma manehna geus ikhlas rido pikeun ngabagikeun sebagian hartana. Nyaeta pikeun ngajaga katentreman di lemurna. Rek lompat ka mana sia teh? Diam turun dul. Ngan ngabang sa teh pagadagan teh. Lah, lain urusan si Leng. Hayu maju rek saya 100 urang geus aing ngadip. Make jeung di tarajian setan. Jeuk manggil dah. Keringnya rek kabur sia. Ayo dulu menyamah. Cung-cung. Cuman tak jeng dulmanan katut sarkawi lalu catan. Bantuan kegedug dah aduh dina waktu hari tarik tatandang.
Badogna hari tadi kubatkeun langsung muy. Prang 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 eta kisan ku urang lembur. Tapi aya oge urang lembur anu kabeunangan palawa pingpingna. Urang lembur. Aduh. Geus ajeuna anu kabeunangan palebah leungeun. Aya oge anu kabeunangan palebah tak-takna. Aduh. Kubrang. 10 urang lembur geus bisa dirubuhkeun. Sabab dina waktu harita sarkawi langsung ngamuk asor. Dulmanan bisa ngerubuhkeun 5 urang. Cuman tak bisa ngerubuhkeun 5 urang. Sesana aya 10 urang deui nu keur ngepung ka Mang Jalil. Cureung-cureung. Mang Salhasik atau Haji Salhasik miluman tuan. Nyaeta daman oge ka gandengan ka gimreung-gimreung kunu ribut. Cung manehna ti imahna geus mawa bedog. Geus sanggeusna manehna ti cai. Langsung ngilu aub jeung batur. Ikeun ngepung. Akhirnya 12 urang anu siap ikeun ngacak-ngacak awak na Mang Jalil. Bantuan siap manan ngelang aja dong. Ngelang aja siap. Ketul manan harita langsung manan bantuan ka nu jadi gegedug. Akhirnya tina 12 teh ngan ukur kari genepan deui. Dibabad kabeh ku budul manan jeung Mang Jalil. Genepan deui dibeakeun harita langsung ku Sarkawi jeung Jumanta. Akhirna urang lembur teh brabri bro ditu di dieu. Nyaeta ka asup daman jeung Haji Salhasik. Ai daman mah dina waktu harita teh sanggeusna ngagebru manehna ngagalian taneuh. Sup nyeun liang kana jero taneuh. Udah pugu manehna mah boga aji nerus bumi teh. Teu kaburu nyalametkeun jadi bapa na mah. Da pugu waktu anu memang samporet pisan. Nya dina waktu harita kaayaan teh beki gempur wae. Sabab Haji Salhasik geus diungkulan ku bedog saopat-opat. Eta bedogna Mang Jalil, bedogna Dulmanan, Sarkawi Katut Jumanta. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda. Miyang ka Jogja hijrah. Jang, ulah dihukumah itu teh. Pak Haji itu teh nusuk ngajar ngaji kami yo. Ulah dihukumah jang itu teh Pak Haji nusuk ngajar ngaji kami yo. Yang dihukumah kasep itu teh Pak Haji nusuk ngajar ngaji urang dia. Cek air tadi dinya. Yang dihukumah kasep. Entong. Ulah. Namun siah yang nempo atau ha. Namun siah yang nyaksian. Guru-guru siah kabe salamet. Rek, harta boga naon siah kadikut. Doma, muning, sapi, duit. Asongkeun ka dewek. Cuk Mang Jalil. Ulah yang. Keun wae Mang weh. Mang Haji mah da geus kolot. Pek we taluluykeun da pugus. Loba di dieu geun bisa kana ngaji mah. Geus waktuna meureun Mang teh. Agaaneng si loba omong. Aduh. Cuk Mang Jalil. Sabab beuteung harita di teungeul ku Dulmanan. Aisyana jadi ka dewek goblok. Cuk Mang Jalil. Nafsu, ampura kak, tadi nama reka eta ta reka aki-aki goblok. Tapi leungeun kalau kang ajeul barang kadinya ninganan. Wah, sia mah goblok sugan. Urang lembur teu kuat nahan pisieureun anu lahir dating cakakak sareuseurian. Neungeuh batur sorangan euy. Cik urang lembur. Saha bieu teu ngomong teh? Paling pengku aing goblok sia. Cek Mang Jalil. Henteu. Urang lembur. Siun, rek di paling pengku bedog mah. Da sabab manehna mau bisa ngalawan da bedog manehna geus karampas kabeh ku Mang Jalil sabatur-batur. Cok saan boga harta. Lamun guru sia yang selamat bikeun harta ka dewek. Lamun guru sia yang modar, nya eta mah pek we atuh. Gerata nyaraga katineung euy.
Ki salah asik. Haji goblok, sia. Yang kok jor kuaing sia. Mang Jalil. Sangeunahna we nyaritana teh. Make jeung ngaran kasucian dihijikeun jeung bahasa anu memang temernah pikeun diucapkeun ku jalma mah. Kadedari mikeun harta ngan dipayahan dan teu mikeun oge dipayahan loba omong akeh sia. Seret kulit leungeun Mang Jalil tadi keureuceuh teh. Si setan si aki-aki deh. Masih kena hayau. Jah si deh. Cuk Mang Jalil sebab kulit lengan akak kerut. Atau dikerut di hajaku. Haji salah asik. Manehna masih keneh boga kesempatan nyimpen peso dina balik baju na. Nyaharita waktu na dicokot. Barang rek dilempagen pisan. Kulit lengan haji salah asik dikerut kudumanta. Aduh. Udah kaget. Wah siaga tadi goblok gap. Pelan aing siap. Tapi barang Haji salah asik dek ditugel janggana. Cung, ayah hiji calma luncat. Opat calma nyetel juman tak dulmanan sarkawi katut Mang Jalil harita kapang pengkun. Regayang awakna Mang Jalil di bawah. Sanggeus nak itu langsung dibawa ke hiji tempat dituturkan kurang lembur anu 30 urang teh. Mendingan itu nuluhan teh. Palurah tuh. Palurah Ahdi. Hayu urang duduk dulu euy. Ayo turun euy. Urang lemur dina waktu harita muji syukur. Rehena Haji salah asik bisa disalametkeun ku lurah. Nah, kumaha kajadianna Ki Haji? Cuk Ki Ahdi dina waktu harita. Ieu jadi nama panjang sieun, ieu teh nyeri teh pandangan hibur. Awak asa pasik sakit teh apun di ngurung teh. Kayak diubaran kucing bukain sok terdapun hula kumah cerita namang Haji jute. Untuk sanggam terdapun anaknya yoskuna nasun. Mengawai terus kapal te. Dan kusim kuring we. Pak Haji mah. Mengawai. Ngarawaskan hula we Pak Haji mah. Cep daman. Mana cep daman yuk. Abdi. Cep daman anuh dina waktu hari tanggur unyung. Burusut anuh hari tengah burusut. Ayo ngaburusut nanti langsung turui. Meneran kana panon-panon jama-jama jahat ya. Anu dina waktu harita kapangtengkeunana memang kapal bahdinya. Goblok weh, aduh polisi anjing ja. Goblok tong bang si anjing tarotong. Hanya kala pisan waktosna kabejeng ngeroktok mitra. Insyaallah dina sanes waktos urang sami-sami lajengkeun di wae. Pedaran dongeng Sunda nu judulna Miang ka Jogja. Hijrah tutatan tina buku hijrah na pasukan Siliwangi. Episode nu kadua dina seri anu ka 30. Mudah-mudahan urang tiasa ditepangkeun di sanes waktos. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Waluya Sunda.